Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Isukan mah isuk-isuk keneh orang mimitian latihan jurus teh nyai. Dari pangati mah teh berat mah mawa nyai. Jadi sok sanajan nyai teh pangawak awewe, tapi kudu bisa ari kana ngabela diri mah nyai. Ulah daek disebutkeun makhluk anu lemah nyai. Kangaranan bisa ilmu silat keur bela diri mah moal gampang pasrah kitu wae. Mun aya anu ngaguna sika ti lalaki anu kurang ajar teh, da sidik urang geus boga ilmu silat, ilmu usik. Jadi boga ilmu seperti kitu teh mah berat mah mawa nyai. Kitu tah ceuk Nini mah. Nu disaurkeun ku Nini memang leres Nini. Mung duka ieu teh naha kinten-kintenna tiasa kitu abdi diajarkan ilmu silat Nin. Rupina abdi mah teh aya bakat Nin. Ancang nyaritakeun boga bakat henteu na nyai. Anu jelas kabeh ge eueuh anu ujug-ujug bisa atuh nyai. Da moal aya anu bisa ti jero beuteung keneh. Nya kudu latihan sagala rupa oge nyai. Nu penting kuatkeun tekad. Hodangkeun kasumangetan. Tekun dina latihan sing tepi ka junun. Nu tadina teu bisa, tangtu bakal bisa, nyai. Nya apan karasa jeung kaalaman ku nyai oge. Kangaranan jadi wanita anu lemah mah salawas langan uku jadi korban penghinaan ti lalaki nu boga pikir julik niat jeleka ka urang. Bener henteu nyai? Leres Nin. Ke abdi mah janten ngabayangkeun kang jadi sakti teh ya ieu teh Nin. Kupamit sama pendak sarang Mbah Bulu Wajah teh ya. Nah kinten-kintena bakat tiasa kitu masih namut kembang pancawarna teh ya Nin. Lebah dinya nak mah Nini henteu bisa mastikeun bakal hasil jeung henteuna eta pamaksudan si jari sakti nyai. Ngalamun nilikana kayaan keurengorana mah cek guru Nini oge eta nelah Bulu Wajah teh kahasup jago ti golongan hitam. Ngandukna teuing ari geus kolot mah. Nya da kangaranan jalma mah aya kalana ari geus kolot mah jadi sok babalik pikir. Sugan we atuh alis geus babalik pikir mah daek tulung tinulungan ka sasama nyai. Abdi memang kitu anu diharapkeun teh Nin. Mung upami dugikeun ka teh hasil teh ah karunya we kakang jadi sakti hanas tebih-tebih lumampah. Ari pek teh Mbah Bulu Wajah nan teu tiasa nulungan. Hanya lu sareng ku ciwal tangtosna oge Nin. Lungaranan ikhtiar atawa upaya mah aya hasil jeung teu na nyai. Aban cekolot Nini oge urang mangan sakadar boga rancang jeung kahayang. Laksana jeung henteu kumaha nu maha wenang eta mah nyai.
seperti hana ayeuna upaya beubeuleuh hidup gitu maksudnya nyaeta si jadi sakti. Rarancang jeung kahayang mah bisa laksana nyaeta nginjem kembang pancawana keur ngobaran si rawing. Leres nin. Eta pamaksudna teh apan sakitu hadena. Leres. Ngan bakal laksana jeung henteuna mah nini teu bisa mere kapastian kitu nyai. Mohon kahartos ku abdi oge nini. Memang tiap jalmi benten-benten geningan lalakon kahirupan natehnya nin. Saperti nu kanalapan ku deuri abdi ayeuna. Pun bapak dugikeun katega nyaembarakeun sagarupi nin. Bakatku kekeh abdi teh kedah kresa ditikahkeun ka gempar laki anu jadi pikat cinta ku abdi nin. Nanging sok sanaos bari kitu. Ari hate mah melang abdi teh nin. Ingis aya naon-naon anu tumiba ka pun bapak nin. Keun we teu kudu salampang nyai. Bapak hidup mah geus puguh pupuh lembur sarta lain jalma sambarangan bisa ngajaga diri. Engkeoh geus dina waktu nama bapak hidup disancang bakal sadar karena kesalahan anaknya. Atuh hidup sanajan dihalangan ku gunung jeung sagara paribasana. Mohon memang geus jodohna kudu kasih jari sakti mah moal bisa dihalangan ku naon-naon nyai. Abdi ge memang kitu gaduh pamadegan teh nin. Da upami leres si jari sakti tos jodoh abdi mah. Bari aya cocobi naon bae oge tetep bakal tiasa ngahiji. Tumali sareng eta henteu weleh nanada we ka rumah kawasa nin. Supados jajaka anu pikasinta kudu di abdi teh tiasa hirup babarengan ngalaki rabi dina ngalaju ieu kahirupan nin. Ini oge tang tuwe milu ngadoakeun nyai. Sangkan nyai jeung si jari sakti bisa terus babarengan tur aya dina kabagjaan. Nya dina getang tuh we bakal milu bahagia ari ningali anu jadi murid aya dina kabagjaan mah. Nini gerinting teu weleh mere sumanget ka anikanti anu geus diangkat murid ku dirina. Bisa karasa ku anikanti oge perhatian jeung kanyaah nini gerinting ka dirina. Dina poe isukna kirawan si haneut moyan. Dilebah gigireun imah aya lahan anu lega pikeun dipake latihan jurus. Nini gerinting nang tungarendeng jeung anikanti. Telila nini gerinting terus nyarita. Dina latihan ilmu silat nu jadi dasar teh nyaeta latihan kuda-kuda nyai. Jadi kangaranan kuda-kuda sapasang suku dina ngawangun kuda-kuda teh kudu kukuh pancuh. Terus latihan musrikeun pikiran. Hartina perhatikan serta tengatkan setiap gerakan anu dilakukan ku nini nyai. Eta kayaan teh kudu dibarengan ku panon anu rancinges ulah cileureun. Tah ayeuna latihan kuda-kuda heula. Tah kieu-kieu kudu masekon nyai. Kudu wawag. Kieu nini. Tah. Nya bener kitu bener. Tah kitu. Tah, sing napak ulah bajegar kitu sukuna nyai. Cing masekon. Jeung kudu rada rengkus eutik rengkukeun. Tah kitu. Sok rengkukeun seutik kuda-kudana. Ngalah teu gampang disapu ku batur nyai ari panceg kukuh mah kuda-kudana. Tah kieu ye, sok turutan nini nyai.
Nini Gerinting mimiti ngalatih dasar-dasar ilmu silat kanikanti. Geus bisa ngawangun kuda-kuda anu kukuh pancuh kakara ku Nini Gerinting dilatih jurus. Anikanti nurutan kana setiap gerakan anu dilakukeun ku anu jadi guruna. Anikanti jadi katarik hatena sarta kahudang sumangetna sanggeusna sababara kali lancaran tetela dirina mampu ngalakukeun gerakan nu dicontohkeun ku Nini Gerinting. Nukir latihan jurus jadi terus aleureun waktu aya dua cirim jalma anu ngacoreat luncat. Anu saterusna eta dua jalma teh parancuh nangtung teu jauh ti tempatna Nini Gerinting jeung Anikanti. Ngarancuh kaget anu lain dikieuna Anikanti waktu harita sanggeusna sidik eta dua jalma teh talai kayalian ti gempar jeung Ki Jarong Geningan. Gempar ngabagikeun paneuteupna ka Nini Gerinting jeung Anikanti terus nyarita. Titila aya dia Geningan anjeun ti Anikanti. Gede hate make jeung latihan silat sagarupa Geningan. Menta dilatih ku Akang we atuh hayang bisa kana jurus mah. Lain kalah ka diajar ka nugeus Nini kieu. Nini Gerinting ningali kana sikap jeung ngadengit caritan ti Gempar bangun anu semunga hina ka dirina. Puguh we jadi kasinggung harita terus nyarita. Hei, saha Andi kaduaan? Datang-datang jauh nembongkeun sikap jeung caritan anu teu sopan. Make nyaho kana ngaran murid kula Geningan. Kuring lelah Gempar. Ieu batul kuring Ki Jarong si maling sakti. Jadi Nini Gerinting geus teu kudu cape-cape ngalatih jurus ka Anikanti sarupa Nini. Sabab ku kuring Anikanti bakal diajakan ini ti dieu. Ku kuring rek diajakan kawin ini. Jadi ulah rek coba-coba ngahalangan kana pamaksudan kuring Nini. Nini Gerinting geus meunang katerangan ti Anikanti anu jadi muridna. Ngeunaan jalma anu ngaran Gempar jeung Ki Jarong. Bari ngarep ka Anikanti harita Nini Gerinting terus ngomong lalaunan. Sok bonor Nyai. Bonor Nyai. Ningali kana galagatna. Ieu si Gempar teh memang boga karep rek bawa Nyai. Tapi itu kudu salampang. Kun ini ge mah dibikeun. Mah dibikeun keuraanan. Jadi ieu jalma anu diobrolkeun ku Nyai ka dini teh nya. Tenang Nyai. Mun leres Nin. Kada sing hati-hati Nin. Abdi teu miharep upami Nin dugikeun ka kedah silaka ku Gempar. Abdi alim Nin, ari kedah dibawa ku Gempar mah Nin. Hati-hati Nin. Anikanti harita ngalengkah munur ka tukang. Sedengkeun Nini Gerinting harita nyarita deui ditujukeun ka Gempar. Hei, Gempar. Handika ulah coba-coba ganggu ka murid kula Anikanti. Kamu ieu mah kerek jeung rek dibawa sagarupa. Ulah ngimpi Anika Gempar. Saha wae jalmana anu wani ganggu ka Anikanti murid kula? Kudu adu hareupan lajeng dari kula. Sanggeunahna sikap silain teh Gempar. Sikap jeung carita Nini Gerinting kawilang tandes. Gempar kalakah seuri harita terus carita deui. Montong make jeung ngahalangan kana pamagusuran dewek Nini Peot. Maneh kulu nyaho Anikanti teh pipa majikaneun dewek anu bakal jadi batur hirup dewek.
Matakna meungeus cicing geus diterima. Tukudu make jeung hayang boga murid sarupa. Ani Kanti bakal dibawa ku dewek. Hei Gempar. Ulah paduheulai Anika nyarita. Desidik Anika tilun talinggal kana mun teh mong dipaksa kawin ku Andika Gempar. Jadi Anika urah rek ngimpi Gempar. Anika ti mah dibikan. Mun keukeuh rek maksakeun ka hayang, lengkahan heula banusan kula. Si Girinting mau pakai kudung ngejat. Aduh harap anjing Andika Gempar. Kurang ajar. Mundur Kijanong. Mundur. Si Diri Girinting canya huwun saha si Gempar. Kukuring bakal diwarah iwa walak teh. Sakir gus. Nini peot teh gus bosan hirup si galama. Sok mundur Kijanong. Mundur. Sana janggis nini-nini tapi kade ulah nganggap enteng je. Ulah rek entak nyemkeng ka kuning Sagempar. Nyeta den. Itek hideung na jelas itek besi marupa sanjata andalanna kade ati-ati ulah balangah den. Ki Jarong si Malik Sakti harita ngalengkah ngajauhan. Dua teteupan bantrok. Nini Gerinting anu harita nyarita deui. Lawi hade Andika tinggalkeun ieu patempatan Gempar. Cakodo maksa ka wanoja anu teh suka. Lamun rek ngimpi hayang nyaningkeun Andika. Kola lawi hade pejet tawas pepetek jeung tibatan kudu mikeun Andika ka Andika mah Gempar. Maneh can nyaho saha si Gempar ini Gerinting peot. Maneh anu ngimpi mah. Sabab boga pamikiran bisa ngungkulan, pangarti dewek. Anikanti dibikin syukur, teu dibikin tetap bakal dipaksa dibawa. Lamun rek kabela, wayahna maneh bakal acal binasa Nini Gerinting. Nini Gerinting puguh we jadi kahudang amarahna. Sikep jeung caritan Gempar benar-benar geus henteu ngajenan ka dirina. Nini Gerinting sayaga diri neuteup seukeut ka Gempar bari terus nyarita. Kurang ajar maneh Gempar. Teningali sabeulah mata ka diri kula. Buktikeun kamampuan maneh nepikeun ka mana Gempar. Maneh anu kudu ngabuktikeun kamampuan mah Nini Gerinting. Gunakeun tah iteuk beusi hideung teh. Mampu henteu dipake ngarubuhkeun si Gempar. Mampu moal tah. Geus mentok loba bacot. Sok maju Nini Peot. Maju mun bener-bener aya kawani mah. Nini Gerinting geus teu bisa nahan di diri. Arita terus ngabangun pasangan, pikeun ngamimitian muka panarajang kanu jadi lawan. Orang mimitian ieu tanung Gempar. Orang mimitian. Curelat silung. Nini Gerinting curelat maju narajang. Iteuk bisi hideungna ngahiuk bangbaraan rek notog kana lebah dadana lawan. Gempar anu geus ngawasa setengah bagian ilmu guntur salaksa. Tangtu we bisa ngarti panarajang Nini Gerinting. Teu bisa dianggap enteng. Gempar ngajerat luncat tingkahan panarajang lawan. Waktu panarajang Nini Gerinting teu kena kana sasaran harita Gempar anu malas narajang ngagunakeun ilmu silat guntur salaksa anu kacangking ku dirina. Sanajan Gempar teu ngagunakeun pakarang tapi Nini Gerinting ge surti panarajang Gempar teh kawila ngabayakeun pikeun anu jadi lawanna. Sabuk hiu tuelat plos. Hiu
tonjokan gempar ngarah kana dadana Nini Girinting. Rekat Nini Girinting cingkrak kagigir bari metakeun iteuk beusi hideungna. Ngarah kana leungeun gempar anu nyolodor rekat kedor dadana. Orokaya gempar oge kebodo gancang narik leungeun katuhuna bari dampal sukuna meta rek najong iga burung lawan. Gancang Nini Girinting loncat ka tukang. Adi Kanti anu ngabandungan kana lumangsungna tarung harita ngakeurentes dina jor hatena. Mudah-mudahan Nini Girinting bisa ngungkulan ajen pangartina si Gempar. Mun Nini Girinting anu kasoran, geus pasti aing bakal dibawa ku Gempar. Naon hartina kabur teu lembur nyingkahan eta jelema. Mun dina akhirna ku dibawa ku si Gempar. Cacak pun aya Kang jadi sakti di dieu mah. Mulai make kudu salempang yang harapan ia keayaan. Ani Kanti jadi terus ingat ke si Jari Sakti. Cacakan mun si Jari Sakti henteu ini tinggalkan pasir Kamuning mah tangtu bakal mampu hungkulan ijin pangartina Gempar. Sedengken anu kena tarung harita geus liwat sababara jurus can aya anu bisa ngasupkeun panarajangna. Masing-masing mibana kacepetan gerak anu mesa imbang. Tapi kaya Nini Girinting anu geus leuwih kolot tibatan Gempar tangtu we leuwih gancang capek jeung urangan kana kacepetan gerakna. Teu matak aneh mun dina hiji kasempetan tenggelan Gempar keuna kana iga burungna Nini Girinting. Sabuk hiuk jeblok tes. Nini Girinting ngagerunahan ka nyeri. Awakna ngabangkieung ka tukang. Gempar gancang nyusul tepus ku panarajang susulan dina kayan lawan masih can mancuhkeun tangtunganana. Ningali datangna panarajang lawan geus aya kasempetan pikeun mancuhna diheula. Harita Nini Girinting metakeun iteuk beusi hideungna notog ngarah kana hulu angan Gempar. Di luar dugaan harita Gempar nakis iteuk beusi Nini Girinting ku leungeun kencana sedengkeun leungeun katuhuna ngahantem kana dada lawan. Mangrupa tonjokan di barengan ku tanaga lapisan. Sawuk hiuk pletak. Sawuk jeblon. Tes. Nini Girinting ngakeureunahan ka nyeri. Awakna ngacengkang ka tukang. Anu saterusna rubuh ngabebengkang tina sela-sela curu bibirna ngalai getih anu haneut keneh. Nandakeun Nini Girinting nyandangan taku di jero balukar tina panarajana Gempar anu geus ngahantem kana dadana. Gempar pancuh dina tangtunganana. Nulak cangkeng bari ngeulengak seuri ngumbar ka sukahatena. Maneh moal mampu himbangan dewek Nini Girinting. Anu harti Ali Kanti bakal dibawa ku dewek. Maneh geus jelas cadangan tatu di jero anu parna Nini Girinting. Anu harti umur maneh geus moal lila deui. Tarimakeun we bukan maneh ngahalangan kana pamaksudan dewek. Bisi maneh masih rek neruskeun ieu tarung. Sok didakuan ya ku dewek Girinting. Nini Girinting nyobaan ngonea hudang bari sumengir nahan kanyeri. Leungeun kencaknya pengan dadana. Leungeun katuhu masih keneh nyekelan iteuk besina. Tapi Nini Girinting ukur bisa diuk. Manina geus henteu bisa mampuh cengket nangtung. Ningali kayaan anu seperti kitu Ani Kanti unur-unuran ka tukang. Dibarengan ku paroman anu sapapias taya getihan. Ki Jarong ngarah henteu loba itu ieu. Geus gunakeun ilmu panglinglungan ka Ani Kanti. Jadi geus teu kudu dibawa paksa sarupa. Tapi manehna kudu nurut nuturkeun ka urang. Sok giliran Ki Jarong, eh nama Ki Jarong. Ki Jarong si maling sakti geus teu kaleke deui. Harita ngagunakeun ilmu panglinglungan ka Ani Kanti. Kajadian saterusna Ani Kanti jadi patuh jeung nurut kana caritaan Ki Jarong. Geus kitu mah Gempar jeung Ki Jarong katut Ani Kanti arin ditinggalkeun eta patempatan.
Ini gerintingan ukur bisa ninggalikeun kana kajadian anu lumangsung. Manehna ukur bisa ngarahuh dina jero hatena. Hanyelu anu lain dikieuna, sabab salaku anu jadi guru tetela henteu bisa ngabela atawa nulungan anu jadi muridna. Tunda anu kacarita. Caturkeun si Keling jeung Sugali anu keur lumampah bari terus nanyakeun ka sakur anu pasaran log di jalan ngeunaan tempat nu disebut Sumur Legok Panamping. Tapi geus nanyakeun ka sababaraha urang weleh can aya nu nyahungeun ngeunaan Sumur Legok Panamping. Si Keling ngeureunkeun lengkah sukuna terus nyarita. Setiap jelema ditanyakeun eueuh we nu nyahuan ka Sumur Legok Panamping teh nyagali euy. Aing jadi mikir bener aya kitu eta tempat teh gali. Nyatuh aya Keling. Ceuk manggali ge can kabeneran we pageh jeung jelema nu nyahuan ka eta tempat. Tapi dangke oge bakal benang laratanana cek manggali makling. Nanti ningali warung. Aduh, di lebah mana ya teh Keling. Lamun iya, lamun leuleuh di warung. Maneh mah pasti oge. Nu dipikirkeun teh nyatu deui, nyatu deui si manggali. Teh aing jadi inget kana janji euy. Janji kumaha maksud Keling teh? Nya janji ka saha? Janji kasih Juber euy. Aing pan geus janji kasih Juber mun geus bisa modaran si Rudira ku aing rek dibejaan si Juber teh. Ingat keneh henteu maneh gali. Oh. Nya si Juber anu bebedena ngarani Oti. Anu bunuh diri alatan digarap ku si Rudira teh nya. Nya inget atuh Keling manggali ge inget kene. Tapi cek manggali mah. Teu penting atuh eta mah Keling ah. Teu penting mah sanu kitu mah. Jadi cek manggali mah geus henteu kudu make jeung ngajakan ngabejaan si Juber sagarupa Keling. Mending keneh nyaan warung enak mah nyaan warung ge beuteung sakareubeukan ya. Urang leureuh heula bari geusian beuteung Keling. Keur maneh mah memang teu penting gali. Tapi ari keur aing mah tetep kudu nyumponan kana janji. Cek aing ge maneh montong ngatur ka aing. Engkeun si gali. Maneh montong ngatur ka aing. Sabar do maneh, moal milu mah ngan aing mah tetep kudu ngabejaan si Juber. Sabab aing geus janji ka manehna. Hasil henteu. Alah ka kerung sia, siga monyet keur bingung maneh mah gali. Nya, ari Keling keukeuh kitu mah teu nanaon atuh Keling. Ari manggali mah lain rek ngatur ngan satadina we, mending keneh terus nyangan Sumur Legok Panamping teh. Tapi ari Keling rek ngabejaan si Juber mah nya. Teu nanaon manggali mah, miluan wae atuh Keling. Heeh, mah geus montong loba inget. Tong loba uget cek aing oge maneh mah gali. Pokona lamun cek aing berem, berem. Mun cek aing koneng, koneng. Awas ya. Nya capek di kawas tadi, di dagor ngajolor sia ku aing mah. Di tajo ngajolopong sia ka kawas teh apa we kana ilmu aing. Mangga sia urang panggihan si Juber enak mah gali. Si Keling kangaranan geus mereka putusan anu saperti kitu ka Sugali mah. Oge, Sugali henteu bisa baha da pugumehna geus apal kana adat si Keling. Geus kitu we di parangkeunana. Harita si Keling jeung Sugali anu rek kalemburna si Juber beut ningali gempar jeung Ki Jarong katut Ani Kanti anu keur ngaleureuhkeun kacape. Dariuk daluhur jukut garing dihanapeun tatangkalan. Sanajan jarakna masih keneh anggang tapi kaseukeutan panon si Keling anu geus kalatih bisa mastikeun ka eta tilu jalma. Si Keling ngeureunkeun lengkahna terus ngaret ka Sugali bari nyarita.
Kelo anjir. Deleh kumaneh gali tuhana pun tatangkalan, euy. Naon keling? Mana, mana? Oh, ah. Eta mah anjing bikang jeung jaluna rek blam keling. Entong diganggu, ah. Kan wae entong digaluahkeun bisi kabur. Mane mah blam deui. Bari aing mah teu ngarti naon sih blam teh. Mane mah kana kitu patut wae. Lain eta belakuk. Tuh, si Ce Ani jeung si Gempar, terus si Jarong deui keur daluk dina handapeun tatangkalan. Tuh, deleh. Ka deleh henteu. Lain ucang riceung teu puguh mane mah geuli ah. Iya bener keling. Nya kajeung kumanggil oge keling. Kunaon Ani Kanti babarengan jeung si Gempar katut Ki Jarong nya? Cek aing mah aya nu teu beres gali euy. Si Ce Ani pan geus ngomong ka aing. Manehna kabur ti lembur teh lantaran rek dikawinkeun ka si Gempar. Ari ayeuna bet aya di dieu. Hah. Ku aing kudu dideukeutan ieu mah yeuh. Manehna mah geus we dicicing di dinya. Cicing dia gali lah. Tenyokin we aing. Nya. Ku aing liat didengekin. Nawan cenah nuk diobrolkan anak. Awas maneh cicing dia gali. Hiyat! Curilat cilung. Kalayang curilat cilung. Si keling gerakan anak cepet nakeran. Jojorilatan kakalayangan punah pindah. Tinadahan tatangkalan kadahan anu sejena. Waktu ngajorelat kelebah dahan tatangkalan nu dihandapna eta tatangkalan Gempar jeung Ki Jarong katut Ani Kanti taya nu nyahoeun mun si keling aya keur diuk dina dahan tatangkalan. Gerakan si keling bener-bener henteu nimulkeun sora. Gempar harita nu keur cumarita. Bikin lumampah nuju ka sanggar kanangan. Bisa dipastikan urang bakal kapeutingan di jalan ye. Anu matak urang bakal mondok di salah sahiji imah warga anu aya di Pilemuran. Engke Ki Jarong parentahkeun ka Ani Kanti anu aya dina pangaruh ilmu panglinglungan. Sina mondok saenggon jeung kuring. Mending dipura kue heula Ki Jarong. Engke geus tepi ka sanggar kanangan karek disadarkeun, dibebaskeun tina pangaruh ilmu panglinglungan. Kitu anu kapikiran ku kuring mah Ki Jarong. Nya kulama kumaha den Gempar we rek digarap heula teu naon. Da puguh jelas Ani Kanti mah bakal jadi pamajikan den Gempar. Kangaranan geus kasungsi diri ka sorang badan rek nolak kumaha engke Ani Kanti oge nya. Lumata kitu Ki Jarong. Kalah ka kumaha oge Ani Kanti mah kudu bisa jadi pamajikan kuring deui. Ngan aya dina pangaruh panglinglungan mah loba cicing nya euy. Ari tanyana lain ku Ki Jarong mah. Mungkin gak jawab sih nantinya. Alah, lebah dinya kehebatan ilmu panglungan Teden Gempar. Jadi mun kula anu nanya bakal gak jawab gitu Den. Tapi mau bisa ngomong anu panjang-panjang. Namun diparintahkan ku kula. Engke mun urang mondok di imah warga Pilemuran teh ya. Dititah maturan sare Den Gempar. Sarta pasrah diri. Pasti bakal diturutkan taku Ani Kanti. Anu matak eta lebah dinyata anu penting teh Ki Jarong. Anu matak engke teh anu boga imah mah kudu sina nyingka heula. Ngarah kuring laluasa dina ngakarep Ani Kanti nya. Aduh, geus kabayang teh na keneh Ki Jarong. Yeah. Si keling anu aya dina luhur tatangkalan anu diuk dina dahan harita terus nangtung.
gerakanana bener-bener teu kadengen ku gempar anu sok padahal mah gempar kawilang lain jalma biasa. Sedengkeun si Keling anu nangtung dina dahan tatangkalan harita ngagerendeng ngomong sorangan. Dikihan si aku aing tas gempar teh. Mun bisa mah kudu kainum ciki aing ku si gempar. Benerkeun sia. Urang kecretkeun heula we kana tarang si gempar. Engke mun mehna tangah ku aing karek kiih anu bener. Awas ya gempar. Rasakeun ku maneh sia goblok. Gempar anu keur aya di handap jadi kagetin waktu kana tarangna aya cai anu ngecelak. Walah. Cai nana haon cenah ngecelak ti luhurnya. Gempar tangga ningali kana luhur tatangkalan. Tanpa sadar bibirna rada calangap. Cer tina luhur tatangkalan aya nu ngacir asup pisan kana bibir gempar anu keur rada calangap. Puguh we gempar jadi kagetin ngagurubug cengkat nangtung. Cai anu ngacer asup ka jero bibirna teh bau eujeung paham. Wah, gadah. Bau jeung pahang ieu cai nanahaon cenah. Kilo setan. Wah. Aya nu kateuleuy deui. Cai nanahaon ngacar tina luhur tatangkalan cenah. Anjir, bau hanceur jeung pahang deui. Gempar terus ciciduh sababaraha kali. Kalayang tina luhur tatangkalan aya nu ngalayang turun si horeng waktosna seep. Waktosna baraya cakra geningan waktosna parantos tenya kapan deui cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya tah kitu atuh sementawi sim kuring doradori amit munur amit mungkur hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana per mios.